opong apa yun na opong? Hey, up, what?
gedang ide gedang. Ulare aing aing. Atur nuhun teh. Wes. Ulare aing aing. Hei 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 hei. Kakang rara teh. Wah kawu. Marana pe di sisi jalan. La la la. Rara tong di sisi jalan. Pak wayahna saur bapak ketua saur Aari ye jaipongan dilirenkeun.